Kakak Payu. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Mari ngalik ismah ke kamera, Ma. Loh, ini ke TV, Ujang. Ma, nuju naon, Ma? Iya, berkata gua itu arek tau film Kukuh Balak Bak cenah, Ma. Kukuh Balak Bak teh naon, Ma? Si Ujang teh nyaho Kukuh Balak Bak teh naon. Iya, nya Kukuh Balak Bak teh nya eta lagu khas Sunda anu nyaritakeun lalakon bodor. Oke, tehnya di lagu EAP aya nyaritakeun lalakon monyet anu rek kadahar magis. Thank you.
Umarena sama siapa lagi? Hidup Sunda, hidup Hafiz bin Adan.